Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sana li'ibadihi nikah wa nahahum 'anil syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu la rasula wa la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullahal ladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Al-Quran wal hadith sadaqallahul azim walhamdulillahi rabbil alamin. Kersana pupuhu agung papangka desa bapakuhu desa Kertawirama sindarang sanjinjang karawatna anu kusim kurang lebih hormat hadratul mukarramun, para alim ulama, para kiai, para sepuh bil khusus manawi akhinal kiram kersana Bapak Kiai Mahin manawi anu kusim kurang lebih hormat, kersana para sepuh bini sepuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin tamu undangan bil khusus manawi keluarga besar bakal calon pengantin istri manawi anu kusim kurang lebih hormat. Salajengna tamtosna taya basa nu langkung utami anu peryogi didugikeun taya basa langkung taya bahasa anu langkung saya anu peryogi dikendalkan dina waktos ayeuna, terkecuali mangga urang sami-sami manjatkan puji kali syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala dat anu parantos nakdirkan urang sadaya tiasa kumpul di tempat disarengan ku sejah silaturahmi. Salawat kali salam pamugi Allah salawat senang limpahkan ke panutan anu mulia kajungjunan anu agung kakang yang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina para sahabatna oge kasadaya panganutna. Salajengna manawi hapunten anu kasuhun kalayan widian simkuring manawi dina ilersan seja ngadugikeun kedalisan ti sepuhna bakal calon panganten pameget ti dusun Wage Desa Jampar. Langkung tipayun simkuring ngahaturkeun tim paribunuhun laksa ketika bingahan ka sohibul bet sinareng sadai jajaran panitia di mana simkuring sarengrengan ti Desa Jambar kalayan nyacunduk gasik di aku nyadongkap gasik di papag nyadatang gasik ditarima sadaya kasayanana estu kasuhun kalingga murda katampiku astakalih kalian simkuring manuhun ka Allah mudah-mudahan sadaya kasayana kalian dibalas ku Allah subhanahu wa ta'ala ku pahala anu seageng-agengna, amin ya rabbal alamin. Cunduk kana waktu ninggang kana mangsa nitihwan cinu mustari ninggang mangsa nu sampurna kalian simkuring sarengrengan ti dusun Wage Desa Jambar tumorojok dongkap kai tempat daya sanes manawi seja nyusul tepus bukur catur anu kapungkur hasil sawala anu baheula babadamian anu kamari kalian tipayun parantos kasunduk kusepuh mupakat kadang warga kalayan pun anak anu nami Cap Dimas Pahruli seja dijantankeun pigadengan tuang putra anu nami Neng Iis. Kalian alhamdulillah manawi tahapan demi tahapan parentos tiasa dilaksanakan. Tadi anjing manawi simkuring kasumpingan ku reng-rengan pangjayak ti sepuhna bakal calon panganten istri. Kalian insyaallah tadi anjing oge simkuring parentos nyanggakeun pun anak. Tamtosna kanggo nyumponan tali paranti anu biasa dilaksanakan di naraga serentampi bakal calon panganten sok aya deui manawi anu disebat serentampi anu secara langsung kadangu kauninga kusada kadang wargi tisepuhna bakal calon panganten istri
Tamtosna kalayan di awalan kumaos bismillahirrahmanirrahim simkuring nyanggakeun pun anak anu nami Cep Dimas Fahruli kalayan aya paripaos tiluhur sausap rambut tihandap sahibas dampal getih nasa tetes ambekana sadami kasep tos puguh katingal rupina jejeg pancek tos puguh katingal anggota badana nanging hapunten kasadayana bil khusus manawi kasepuhna bakal calon panganten istri pun anak manawi tamtosna masih keneh bimbingin masih keneh warahin masih keneh arahkeun kukituna manawi hapunten anu kasuhun di mana sararesna jatuh krami manawi tamtosna aya di ieu wewengkon aya di ieu desa aya paripaos ciri sabumi cara sadesa akhlak perilaku budi bahasa anu tamtosna henteu sami sadengkan sareng kadang wargi di dieu kukituna birih pun anak luhur teuing nyuhunkeun deemutkeun nyuhunkeun digaingkeun supados tiasa langkung saya bermasyarakat bersosial sinareng kadang wargi di dusun ieu atanapi di desa ieu. Salajengna hapunten anu kasuhun manawi sim kuring angkat ti dusun wage desa Jambar ka ieu tempat estu aya paripaos teu jingjing teu bawa indit ngalingincing kalayan datang teu katinggal anu dijingjing teu katinggal anu dibawa aya 10 kaneun manawi anu kacangking ieu mangrupikeun buktos tawis kadeuleuh sim kuring buktos kanya sim kuring bil khusus kaumpun anak dua-dua mudah-mudahan ia tiasa dijantenkeun lilip kanggo ngambah para rumah tanggana pun anak dua-dua. Salajengna manawi hapunten anu kasuhun sim kuring sareng-rengan angkate ditu estu ngaleutkeun keuy ngabandeleut ngebat-ngebat nyatang pinang tamtosna bakal ngarepotkeun tamtosna bakal ngariweuhkeun ka sohibul bet kukituna hapunten anu kasuhun kalayan mudah-mudahan pelaksanaan ijab kabul nikah anu bade dilaksanakeun dina waktos ayeuna kalayan pun anak dua-dua aya dina kagampilan oge kalancaran ti Allah Subhanahu wa taala. Salajengna manawi tamtosna sadaya kadang wargi anu ngiring ka dieu teh estu henteu ukur padungiring wungkul tapi tamtosna dipinuhan ku rasa kanyaah kadedeh ka pun anak kalian doa restu anu kacida ngadoakeunana. Mudah-mudahan satu tasna jatuh kerami reng sadia katikahkan pun anak tiasa nginginkan jodoh anu pasti ti Allah Subhanahu wa ta'ala kalayan tiasa ngewujudkan rasa silih asah, silih asuh, silih asih, silih pikanyah lir ibarat gula jeng peutna lir ibarat serih mulah kana gagangna tamtosna kalayan dipinuhan ku rahmat oga ridho Allah Subhanahu wa ta'ala tiasa ngewujudkan rumah tanggana anu sakinah mawadah tur warohmah. Sakitu manawi anu tiasa didugikeun kalayan hapunten anu kasuhun sim kuring sareng-rengan mengukur nyandak celi sareng mata sareng leumeung talianeun ngan ukur nyandak celi sareng mata sareng beuteung eusianeun. Sakitu anu tiasa didugikeun hapunten anu kasuhun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.